sialan bantuan malah kos gitu. Ujang, kenaon eta jeung budak belon? Ih, blon-blon bae. Emang hoon neng eta emang budak baloon. Neng Alden kemana? Ulin be, Jakarta resel di mah bae. Kamu lamun lebeungeut si eta mata. Ih, Abo. Geus neng neng diuk tadi dinya tah. Kudu geus ya. embung lah, hayang nage diuk di pelaminan jeung Ujang. Aduh. Pan aing pangpoekeun ieu ngadeng eta aduh lalir ya aduh. Ih, aya Ujang kunaon? Saking bahagiana neng Alda ngajak ke pelaminan. Aduh aing kumaha? Siapa tuh jeung pangkong sawah be? Aku emang aing ngurai poros. Pan siapa beungeutna mirip pangkong sawah? Aing geus aing geus mah tuh. Neng Monik, kosna eta mata kudu diperiksa ge. Emang kunaon teh Alda? Atuh eta teu kadeuleu kitu, beungeutna kos embe gunung. Tasya main be gunung bae. Lah teh capek hubungan jeung nu ganteng mah diselingkuhan bae. Mending nu kos kieu. Najen bau embe ge. Tasya aing main be bae di. Satuju. Aing geus aruan satuju bau embes kate mah. Re, bilang bos. Neng geura diuk ka saung ulah kalenan nu edan lah. Heula. Sia tanu edan. Wih, duluan lah. Aku masih ting-ting. Dasar jelema sinting. Oh, sintingan sia. Idih, bating. Sia kemana? Tah, modar sialen. Ih, wih, ulah kitu. Belum ge, manehna mah ganteng teu ada sia. Tasya. Modar dia tah. Aya naon sih ribut bae? Aya naon sih ribut bae? Coba sia kate ka dieu ge. Naon sia? Tadi ieu geus udah loba omong ka dieu ge. Naon sia? Ieu sih naon sih ribut bae? Naon? Aing mah ganteng. Ih, tercapek di kebon. Sia naon narik aing sia lajung engko mah diuk di dinya deui dia ngalunjak doangan. Atuh kudu usaha jelema mah kate. Tolong sah. Geus aya Ujang urang balik. Ayo ge, di sore. Kapan pada balik sih? Sebalik aja boga imah. Ujang, kok nyeker sih? Emang teu make sendal? Atuh pan dekat kebon, amun ka mall karak. Oh, iraha atuh urang ke mall. Oke lah, boga duit. Hening lah, pulang balik lah. Aisyah nak kemarahan ninggalkeun aing he. Lah Ujang iraha bawa duitna. Atuh engke nuan kangkung panen, cek dijual menang duit. Kawin be urang. Hayu ge. Ning, urang ya kawin deh yuk. Kawin gitu jeung si Kate. Bu. Ate, ayo kawin jeung aing yuk. Ayo. Haram jadah doangan sih ngajakan kawin ka aing. Aduh,